ngagampangeun masihan darajat ka jalmi nu teu boga pangkat. Allah mah gampang ngahinakeun jalmi anu boga pangkat teh gitu. Ibu punten nganggo kapangaosan, nganggo tiung, akhlakna urang sae, can pernah angkat umroh, bujeng-bujeng haji umroh ge can pernah, ngalangkung weh ka mana ka di pasar ngalangkung teh. Pas aya nu naroskeun, "Ibu haji bare meser." Ibu disebutkeun bu haji, cek ibu teh amin. Padahal can ini haji barang teh. Itu kan penghargaan. Jalmi ninggal akhlak kurang, urang nganggo tiung sae ninggal akhlak kurang dihargaan teh. Urang teh teu gaduh pangkat. Bujeng-bujeng jadi RT, jadi RW, teu gaduh pangkat sama sekali. Tapi kalau dimuliakeun peda akhlakna urang sae. Lain kumaha disebut bu haji. Teu sakedik jalmi anu pangkatna luhur teu dicabut pangkatna. Tanpa nama maksih keneh aya tetep aya, tapi kalau dihinakeun seueur jalmi dihinakeun ku Allah tanpa dicabut pangkatna. Seueur jalmi dimuliakeun ku Gusti Allah teu tanpa boga darajat, tanpa boga pangkat, seueur oge jalmi dihinakeun ku Gusti Allah teu dicabut pangkatna. Tah eta teh sadayana ti Gusti Allah. Hayatan thayyibah kahirupan anu sae ti Gusti Allah teh nalika.